Seperti pasti ya, yang asli, kita putra yang agung kali dia teh, yang asli mah, hari raina ama yang sapi, pan dua nanate dirorok ku yang agung, sanes putra teges, dirorok ku yang agung, putra kukut, ayam putra teges yang agung mah, turu di juga dewa yang tadi mudin, ya ramana yang perbu, ramana yang amin, yang cikungkula. Oke, putra yang agung mah nyata tuh mah acah garwana mah antapani yang Muhammad Ali mah acah kagungan putra ama Cibaduyut. Jadi ama Cibaduyut kayak yang agung teh aki tekes ya. Iraina yang sapinya teh itu paling tidak makomnya tuh ansorok karumah diburang kali ke rumah nanti lebih ke sohor di pasantren kerja di santri ke rumah nanti sohor yang sepi imah di ameng karang mata sohor nanti dapat berang memang alam nah hari tanpa ya begitu mulih ke dia teh yang sepi imah berosot teh apa murid-murid guruna di Surabaya satu acan wafat guruna wasiat guruna munhayang namatkan ilmu teh ke yang sepi imah ke dia atau berusaha ratusan di Surabaya teh tadi kayak yang saya pilih perencangan anjing-anjing ya. Karena kayaknya wasiat kejentin guru kedah namat gede gening kak yang saya pilih ke dia kayak sumping teh cenah ke dia kayak ya sumping sobat-sobat anu badai ngakuru ke anjing-anjing itu anjing-anjing teh sasauran itu naonnya ayam disuguhan naon surna teh itulah kum cenah sareng sadayana teh ka atuh rek ngalalauk heula di Citarum ai panyata rek ngalalauk di Citarum teh ti bumi teh ka Citarum da baheula mah cenah lauk teh bisa didadak di Citarum teh menyuguhan tamu teh ai di buruan teh aya parahu di buruan bumi ya yang sepi teh nyana kecerik kalacat kana parahu di buruan geuleuyeung maju parahu teh dina tanah ngebul toko tului dia alungkan tak kecerik teh di nak tanah ngebul di buruan imah angkat teh pinuh kulauk teh nangis sadayana rarencangan cina ama tadi dia tadi itu gitu we istimewa gitu nuju di pasar tadi gitu we istimewa lajeng eyang sapi sasauran kasadayana tuh sobat marantana nu badai ngaguru kamantanana saura yang sapi kami ari di dia mah boga lanceung sesante tuh eyang asli tuh lanceung kami ulah ka kami di dia mah ngaji teh kudu ka lanceung kami sementawis mah aslim ku eyang agung teu kenging masantren. Jadi ngaji teh di kolot teh di bapak gitu parukunan pemahaman gitu tanya talaran kaparduan akongin gitu aja jeng doa gitu dah deh badai masantren tadi wagel dah kedah ngahadaman nu jadi kolot atau eyang asli mah siang wengi teh ngahadaman ramah weh di dia deh di masantren teh nyahona soroyan suruh nyaho coba ya sina saya sampai kerena ulah sina ayah ehona di yakin di paruman nah cariosna ehona di paruman cariosna bersatu weh sadayana iya ratusan teh nu ti Surabaya teh mun ti Surabaya nanti tos sejarah di ulama rencangan nanti dan rencangan eyang sapi ini ngan kugur nanti orang namatkan ay sumping teh kadir ka eyang aslim kaget atau eyang aslim teh
kasumpingan para ulama. Oh, di berbagai daerah anu masantren di Surabaya ada rencana yang satu. Aya naon sok mah asal. Abdi teh anu kenging wasiat tilu janten guru kedah namatkeun ilmu teh di pangersana anak sabeu. Nah atuh kan ieu saur ama di dieu mah gaduh lanceuk kabeh teh. Ya, kedah ngaos teh ka paduka abdi teh. Nah ulah rujuk coy soca. Ama eyang asli rujuk coy soca. Nangis. Sedihna luar biasa. Isinna luar biasa. Naon margina? Ya. Margi anyeuna mah boro-boro ilmu Quran, tafsir, hadis ceuk paribasana, ukur ilmu maca oge nahu sorop kitu. Teu bisa. Da ku bapa teu meunang ngaji. Teu meunang masantren. Ukur ngaladena nu jadi kolot. Hikmah aya nu jadi kolot. Waduh kumaha adi-adi geuh. Kalau kanyeretkeun meuleung mun murid teh nu diajar maca de nya. Da ieu mah maca mah geus lewat, ngarti geus kana kitab dan namatkeun wungkul ieu mah ilmu karamat ka ditunda kitu. Saurna ama eyang asli lajeng nyuhunkeun sarantos waktos nyuhunkeun waktos saminggu. Oh, nu nyangka keur naon eta waktos saminggu teh ya lajeng we dinu sadayana teh kulih deui teh saminggu anjeunna plus ka makam nu jadi ramana di dieu ngadon ceuri ngadon nyenyekal tutunggul nu jadi bapak. Bari sasamat kanu jadi rama kumapokna bapa kieu geus ngrasana teu ngaji teh nah tu ku bapa teh dicarek masantren ari nu jadi adi tuh kejang sapii nu jadi adi masantren nepi ka jeneng jadi ulama abdi boro-boro makanya mau ilmu itu ilmu yang maca teu bisa abdi wirang ge wirang dek di ajian ku ratusan ulama anu ngajina saminggu teu dahar teu minum teu hees madon ceurik we di makam bapa ramana eyang agung teh ramana eyang agung channel areum kumaha harita geus saminggu saurna saur anjeunna tahadus bini mah anjeunna ngeningakeun geus saminggu kuburan berai ulah keluar tah rama teh di jero kuburan keluar tah ngabungkeuleut lajeng sasaura naon sia katewe pira ke sia maca bukakeun kitabna calangap sia surat bi urang calangap bercalangap kecelot kecelot di nudahan kunu jadi rama. Jadi, orang mulai. Eta begitu diludahan. Masya Allah. Ilmu Quran jeung hadis. Ilmu nah, para ulama ke saya dina dada kebehanan. Kentrongnya mulai kabungi. Di takol-kohkol. Takol-kohkol. Berset teh ta para ulama teh. Nu ratusan teh sarumping. Ngerelek kitab. Naon baik. Buka geun kitab. Nah, bahas ilmu ulama. Ilmu nukacida luasna nukacida jerona. Subhanallah. Bagi kawafat, nah gitu. Tadi buka, tadi tutup lagi tapi hijabnya teman. Terlalu kayak gitu. Barokah hikmah kalau jadi kolot. Ngan kolotna lain kolot-kolotok. Hikmah kanu kolot-kolotok. Geus menang barokah, jeung geus menang ganjaran nupohara ke kolotna. Iya kalau teh wali teh tata iya teh bapak teh wali teh itu teh wali teh pan kagungan karomah mustajab doa nah apa kagungan syafaat gitu lain ukur anjeunna ahli kasyaf tapi tiasa ngasapkeun batur
Jadi tong heran tuh, sigap gitu.